Pan eta teh geus lain rahasia kos kitu. Jambung rugi pan. Meuli 100 pae 10 atuh mana untungna. Mantak dihejikeun bae ulah loba omong lah. Meuncit teh ge peuting ieu. Cara nu ngajual beusi ti peuting. Dijual mah nya jual beli transaksi ti peuting. Mantak Gusti Allah ngaulahkeun ge jual beli ti peuting penuh kecurigaan-kecurigaan. Ieu mah pan tukang besi tadah ti isa datang ka subuh. Beurang mah malah masa daek na peuting cek nya ieu nu loba mah. Sakali datang satruk, dua truk, ti peuting transaksi lagi. Malah malah udah kurang sedikit mah udah nggak apa-apa, halal aja. Waduh, pokoknya juga anu barang haram. Udah kurang sedikit mah udah halal aja, kita saling halalin ya. Iya udah tolong udah coba eta. Pokoknya nggak jual nang maling. Nah eta geus kumaha eta transaksi model kos kitu. Gusti Allah. Nah ieu ge pepencitan model kos kitu. Sing hade urang deuk apik. Mentak datang ka kuari teu pati beuki teh kula mah kata ka hayam-hayam negeri. Sebab almarhum abah asal hayam negeri embung. Asal hayam negeri embung. Miftahul jannah la ilaha illa billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa in tuti' aktsara man fil ardi yudilluka an sabilillah yattabi'una illa dhanna wa in hum illa yakhrusun. Wallahu a'lamu bimuradihi. Wa in tuti' lan lamun nganuti sira Muhammad aksara man fil ardi ingkang leuwih akeh-akeh wong kang tetep ing dalem bumi ayal kufar tegese pirang-pirang kafir yudiluka maka bakal nyasarkeun ya aksara man fil ardi ka ing sira an sabilillah saking dadalan Allah dini tegese agama Allah in oranana ma tegese oranana tabi'una nganuti ya aksara man fil ardi illa dhanna angin sangkapi mujadalatihim laka ing dalem maduanane ya aksara man fil laka kadue sira fi amril maitati ing dalem perkara babatang kol waktu ngucap kupar kabeh ing lapan maqatalallahu haqqu antakuluhu mimma qataltum barang kang mata ini sapa Allah ing iku kang leuwih hak apa yen ta mangan sira kabeh ing ma tinimang saking mataeni sira kabeh wa in lan oranana ma tegese oranana mutawi ya kufar illa yakhrusuna ing iku goroh ya kufar kabeh yakzibuna fi zalik tegese goroh ya kufar kabeh ing dalem mangkono-mangkono ma qatalallahu ahqqu antakulu inna rabbaka inna rabbaka huwa a'lamu man yadillu an sabili wa huwa a'lamu bil muhtadin. Allahu a'lamu bimaradin rabbaka ing satune pangeran sira Muhammad wa ya Rabb iku alamu kang maha uninga ay alimun tegese kang maha uninga man ing wong ya tilu kang nyasar yaman sabili saking dadalane man wa huwa alamu ale uta Allah iku kang maha uring bil muhtadina kalawan kang oleh pituduh kabeh payu jazi maka bakal ngawal sia Allah kula ing saban-saban kang suwiji minum saking mayadilu lan tadi. Fakulu mimma dzukira ismullahi alaihi in kuntum bi ayati mu'minin. Allah alam bimuradi. Fakulu maka pada marangan sira kabeh mimma dzukira saking barang kang dan tutur apa ismullah aran Allah alaihi ngatas biha tegese den sumeleh yang ma'alasmihi ngatas aran Allah in kuntum lamun ana sira kabeh bi ayatihi kalawan sakayat Allah mukminin iku kang imankeun kabeh. Kangjeng Nabi dakwah ka kufar-kufar Quraisy, Yahudi-Yahudi nu araya di Mekah dengan tenar bahasa, namun di Mekah kufar Quraisy, mun di Madinah Yahudi. Padahal mah di Mekah loba Yahudi. Ngan ieu mah dina mustalah tafsir julukanna namun di Mekah kufar Quraisy, mun di Madinah Yahudi Madinah. Nu ayeuna ambalaya Yahudi kucar kacir nu ka Palestin, ka Israel, nu ka Amerika. Yahudi teh aya nu di sisi-sisi Madinah kabagi tilu kasta Yahudi. Salah sahiji nu moncor aya ka Jakarta make pakaian pemerintah lucir, ngomong nage bagus, dalil dan lain sebagainya, kenong nage gede herang, balok nage di dieu geus lain make balok koneng, di balok kalapa. Oh, semua. Tapi teu akur. Mun urang nyaritakeun Al-Qur'an jauh jeung Al-Qur'an, mun urang nyaritakeun demokrasi jauh jeung demokrasi. Nah, ieu bibit Yahudi tadu kos kitu. Saha cenah kiai? Ah, moal dibejakeun. Ja ente leuwih nyaho sebenarna. Aing ge nyaho di siapa? Ente mah cenah jelaskeun mah wah itu lobaan sa nonton TV na jeung sia. Teh Kangjeng Nabi dakwah di Mekah teh pohara berhadapan jeung kafir Quraisy. Urang mah kakarak ge berhadapan jeung kokolot nu tilok salat doa. Paling ge jeung jawara ngadu kotok teu sabaraha aja jerona mah aya imanan ka Gusti Allah, tinggal di lempeng-lempeng doang. Urang ngadawahan di lembur urang paling ge jeung tukang main gapleh. Paling ge jeung tukang main remi. Janya nama judi nage atau jeli kelas bawah, ja ai judi kelas kasino mah nya nama teu becus. Di samping teu becus teh deui, duitna pantamah kelasna 1 miliar kaluhur. Teu geus we mah judi nu dihandap bae, kadang-kadang catur ge pake judi bae, kadang-kadang nu reudeuh pake judi bloon. Ayo lalaki teh bigang sih ayo. Ayo, ayo judi teh datang ka dieu jadinya. Wah, cenah kiai di mana eta? Lain di mana aing nyaho. Tetangga aing aya nu kos kitu hiji. Teuh. Terus judi. Tak urang mah berhadapan teh paling jeung eta. Jeung teh urang mah dakwah teh sugan atuh ieu mah di gereja cara Syekh Siri Sikti henteu. Urang mah dakwah teh henteu di kelenteng cara Gus Dur. Gus Dur mah kaluar ti kelenteng nu asup Islam sabaraha. Ulah di deuleu ka kelenteng, ulah di deuleu ka gerejana, dibaptis Gus Dur teh. Seuri bae hasil daripada kokoloyoran Gus Dur. Sabaraha nu asup Islam kardinal. Yehe, atuh dakwah mah kudu kitu atuh. Ai dakwah di masjid ke masjid doang mah di luhur mimbar, balik di berkatan. Heuh. Lain dakwah eta mah neangan berkat apa kos kitu. Ah, dakwah tuh kan kudu lolondokan kan berarti urang. Kudu ngahiji heula jeung Katolik, kudu ngahiji jeung Kristen urang teh. Ngan boga maksud aing teh deuk ngislamkeun sia. Batur nyarekanan ka urang, iya tuh batur mantap. Aing mah jeung Allah urusanana dakwah. Batur mencaci memaki ka urang, urusan sia ta mah. Deuleu ka aing sabodo. Ya aing mah dibagus-bagus ku sia disumbang henteu aing mah. Digoreng-goreng ya aing mah urusanna jeung Allah, aing mah deuk dakwah. Tah lamun geus boga tekad seperti kitu karak dakwah beneran. Cicing di bar urang. Milu jojing jeung batur. Biasa masalah. Nah, urang diuk ngahiji di meja, tanya ke urang. Sis dari mana sih? Nah. Misalnya si mbak bahasa ge atuh. Sis. Kara tanya kurang pengalaman anak dan lain sebagainya teng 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 sekali, dua kali, tilu kali kara. Kok sampai ada di sini bagaimana sih sis? Gitu. Oh saya ini terpaksa. Terpaksa kenapa? Karena darurat. Oh darurat mah bahasa Arab. Tuh coba pakai bahasa kita. Ntar kalau darurat mah ada darurat tulbihul mahdurat. Berapa ini urusan nih? Terus yang diomongan dewan tek cerik nyana. Di urang baru kali ini cek manehanana ada yang nanya sampai sejauh ini. Mas dari mana sih? Wah. Kakara. Begitu jenazah salaman kau haram, haram. Aduh, cek ada malaikat di bar nih. Karangnya coba nomor SMS-nya. Ngomong urang, dakwah urang. Loba nu cerik. Teu saeutik tah nu mantak sanggup henteu tak dakwah model kos kitu. Urang lamun di bar urang nu kabawa ka ditu atau itu nu kabawa ka urang. Lamun can siap ulah. Tah nu kuari disebar teh wali, wali nu kuari disebar di bar atuh loba ulah dikira. Nu mantak urang lamun ngaji dunia kewalian teh sing anggeus. Ulah anu kadeuleu di masjid make udang-udang gede doang. Nu kadeuleu kurang make jubah udang-udang, wuh dakwah hebat. Nyarekanan batur lain eta nu diutus ke pemerintahan wali. Benang jeung teu beunang mah, bener jeung teu bener lain urusan wali, tugas seorang pimpinan kutub dakwah di perekonomian maneh, di bangsa urusan-urusan naik lebat sia. Nu teh kade kapanggih jeung nu kaburum make anting eta teh buah wali. Si hade besi kapanggih jeung nu kos kitu gegeran urang sasalaman tanya. Wali ya. Apa-apa deh ini kata Ki Uci juga yang begini wali. Nya kagetan ke. Ngawalikeun ka aing ditendang sia ku aing. Pugu aing mah gengbar sakeun. Urang teh nyaho di kahirupan urang be Masya Allah. Ya Allah. Lamun di dunia teh aya bin badan intelijen negara. Aya intel-intel, bais dan lain sebagainya. Eta mah sakadar zohir, tapi intel batin nu disebar di dunia. Moal terjadi atuh peperangan mun eueuh intel batin. Moal terjadi atuh jelema keras mun eueuh intel batin. Aya. Jangan nyahokeun batin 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 tah. Lamun geus urang ngaji ka dunia eta kakara. Oh kitaban pantang mah. Hese. Ah, kiai sok ngaco bae. Atuh emang aing mah ngacona kos kitu. Ku sia dek dikekeun los teu kajeun. Aing mah ngacona kos kitu. Nah, ieu Kangjeng Nabi mah heula dakwah teh berhadapan jeung kufar Quraisy. Cak kufar Quraisy teh kieu ka Kangjeng Nabi. Qalu lin Nabi akhbirna ya Muhammad anisyat. Iza matat di mana mencoba caritakeun ku anjeun Muhammad ka kaula tentang embe anu paeh di sisi jalan, di leuweung, di gurun, man qatalaha. Muhammad aya embe paeh sisi jalan ngajongkeng sae nu maehan. Dijawab ku Kangjeng Nabi, Allahu qatala. Allah ka nu maehan. Benar. Benar. Anta tazamu anna ma qatalat, anna ma qatalta wa sabab halalun wa ma qatalahal kalbu wal kitu was-sagar halalun wa ma qatalahu Allahu haram. Man aing mah teu kaharti ka sia man. Binatang anu dipaehan ku urang dipencit halal, binatang anu diburu ku anjing halal, binatang anu diburu ku manuk alap-alap halal, kunaon anu dipaehan ku Allah haram, teu kaharti aing mah. Pan eta pertanyaan pohara eta. Pan eta mah empe paeh ngajongkeng sorangan nang maehan Allah atuh eta halal. Jadi paehan lagi ku Allah. Sia aing ngomong cenah dipaehan ku Allah, ai hukum diharamkeun, ai ku sia nu dipaehan jadi halal, teu kaharti aing mah. Pabelit jeung Yahudi mah kos kitu tah. Pabelit. Pertanyaanna pabelit geus jeung kupar-kupar Quraisy mah. Jadi urang teh hayang seuri ngadengeun hayang seuri. Eta nanya heula di ka Kangjeng Nabi, "Maman, aya eta paeh tak embe tak paeh nang maehan saha?" Nang maehan Allah. Bener, hebat sia man. Hebat sia tah. Berarti bener eta sia. Tapi aing mah nu teu kaharti mah kieu. Embe nu dipencit halal, embe anu diburu ku anjing halal, hewan-hewan anu di ku manuk alap-alap halal. Kunaon atuh nu dipencit ku Gusti Allah haram? Tak eta nu teu kahartina. Atuh kudu mah eta halal. Janang Allah. Pangeran pan mah langsung. Ayo coba kumaha sia man. Eta mah urang dijawab salah teu dijawab salah tak kos kitu teh tah. Ye, saya tetap sering di lembur ge pertanyaan-pertanyaan teh urang hayang seuri. Bangsa jawara-jawara pertanyaanna hayang seuri jasa. Masya Allah, jasa Masya Allah tah. Aing daek ka masjid nuturkeun kiai asal kiai etana. Geus di masjid bae. Ja kiai eta ge beuki keneh ka dunia, ai sarua beuki keneh ka dunia mah tong geus naon aing ge nuturkeun nya teu hayang. Mun jana can beuki geus teu beuki sangu, geus teu beuki nginum, karak aing deuk nurut ka nyana. Eta kumaha dijawab coba ku urang. Ayo ngajawab lah kumaha atuh kudu ka dieu sia jawara ka dieu. Tagolok tagolok tagolok. Sia atawa aing nu paeh. Ayo ngadu jeung aing. Eta mah geus ulah make dalil eta mah kos kitu. Ulah make dalil tah golok tah. Barang dicetekel teh ku jawara geula. Aing deuk lumpat heula. Masya Allah, ya pertanyaan model, ya model. Hayang seuri urang atuh. Eta embe nu dipaehan ku Allah, ku sia kunaon diharamkeun. Tah ieu aing nu teresepna. Mun kitu mah tah nu dipaehan ku Allah leuwih halal. Dipencit kurang halal, dipaehan ku Allah leuwih halal. Karak aing manut ka sia. Aing mah nu dipaehan ku Allah haram, paeh sorangan pan eta ku Allah pan dipaehanana. Cak sia bangke cenah eta. Aing nu dipencit ku sia halal. Ah. Teu kaharti aing mah agama sia. Gitu tah. Nyeri kana jantung. Nyeri kana jantung Gusti Allah, agung ya Allah. Kanjeng Nabi ge sempet rada ngahuleng. Rada ngahuleng datang ka dinya tah pertanyaan ku Parkures teu kira-kira. Begitu ngahuleng ditinggalkeun ku kafir jol malaikat Jibril alaihissalam. Tah ngeunah-ngeunahna Rasul mah kos kitu. Ketika blank jol, ketika blank jol utusan Allah kan mantep. Urang mah blank ngahuleng setruk. Aduh Gusti Allah aduh. Mantap aya nu dibere ku Gusti Allah informasi melalui malaikat Jibril wahyu ngaranna Rasul. Aya anu dibere wahyu jang pribadi nabe nabi teu kudu dicaritakeun. Aya oge nu dibere ilham ku Gusti Allah. Aya yang penerangan ti Gusti Allah urusanna gaib dibere ku Gusti Allah ilham. Wali ngaranna. Dibere datang ka kuari ge teu suwung-suwung Allah mere kabar, mere berita. Jak kulantaran Rasul geus teu aya mere ka wali-wali ilham bentukna jang sanyanaeun teu meunang dibejakeun tasreh. Mun deuk dibejakeun make kinayah-kinayah bae. Deuk dibejakeun make isyarah-isyarah teu meunang dijelaskeun. Cara kitu naon ngaranna seorang wali deuk ngabejakeun tentang musim panas. Ki Umar Rancalang. Ki Umar Rancalang teh waluku ditenden ka luhur ditaliah. Kadeuleuan ku kabehan itu Ki Umar kunaon waluku dikaluhurkeun nya. Ih waluku dikaluhurkeun kadeuleuan ku kabehan. Nanya teu dijawab ku nyana. Geus sakituna bae tah waluku dikaluhurkeun. Geus. Bener kanyahoan pas musim hujan bangsa berberan teh bangsa Oktober, November, Desember kuduna mah hujan, Januari, Februari oh hujan panas ereng-erengan datang ka 7 8 setahun teh baheula kakarak ngah masyarakat oh paigan waluku ditaekeun ka luhur berarti eta waluku geus teu digunakeun panas berarti. Istihoro kiai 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 Ki Umar Rancalang nurunkeun baluku turunkeun bahkan kunyana ditancepkeun kana taneuh buat wah asana hujan babajiran babajiran nyecep ke jero ban. Eta Ki Umar Rancalang tuh wali mah kos kitu. Jadi teu meunang langsung tokmol we budak engke bakal aya panas 7 bulan tambah dukun. Nu kos kitu mah tama hijikeun jeung yang subur tama talian habak tama dukun tama kos kitu mah teu meunang atuh teh cara di kamar ieu teh zaman Ki Musa Mang Hani kos kitu ge ahli ibadah motor teh di teu ditumpakan ku nyana motor kunyana di mari pan teu ditumpakan henteu ceuk teh oh bensin oh, bensin loba henteu lah teu kabeuli oh, balik deui di lembur teh bolak-balik bae mah nih heuh di ditu geus ditanya belah ditu pancananya mari tuh mari eta motor kudu teh ditumpakan oh bensinan cek bensin loba meuli teu kabeuli cek teh kitu jeung kitu bae euy bener bae menang sabulan pemerintah ngenaikeun BBM kakarek ngah masyarakat tuh eta karena jitu ieu mah lain hati-hati saudara bakal aya paila sing hade bensin naik ai bensin naik geus nyaho urusan nagara mah eta mah urusanna zohir ieu mah keur carita ilham ti Gusti Allah teu meunang dizohirkeun tetep bae lamun lain darurat darurat amat mah teu meunang dizohir kecuali geus darurat jasa darurat ieu can paham keneh bae can paham keneh bae masyarakat sedengkeun ieu mah cilaka ieu geus ka dieu geus ka ditu geus ka dieu geus ka ditu geus tetep can kakarak cel itu tah eta ilham terus datang ka kuari dibikeun ka jelema-jelema ahli Allah keren wali kabelah dieuna para solihin solihin tetep dibere pirasat dibere ilham ku Gusti Allah. Nah ternyata mah cekas bae tenang bae sebab geus aya nikmat jeung Gusti Allah teu kagoda ku ieu jeung ku itu ieu atuh sabodo bae diomongkeun kaji di alam sabodo ngal di alam jeung dicawat sakituna bae nya nama sebab dirina geus lepas jeung makhluk jeung Allah. Mun masih kena di alam irungna beukah lamun diomongkeun ciut bahkan ngahajar deui eta mah ngaranna masih babarengan jeung makhluk. Aing ngaran nu geus pegat jeung makhluk mah sabodo urusan manehna urusan aing mah keur jeung Allah karak mantep teangan ka kiai nu model kos kitu. Mun aya jadikeun jimat ku sia bungkus pakai beber ku sia bungkus yes dagang kiai anu geus kos kitu teh urang kababawa bae ku kiai-kiai makhluk. Kangjeng Nabi dakwah Ditanya kos kitu, Kangjeng Nabi rada ngaholeng, jol malaikat Jibril mawa ayat. Wa in tuti' aktsara man fil ard yudilluka an sabilillah. Muhammad wallahu alam bimuradi wa in tuti lamun anjeun nutur-nutur mun anjeun manut kana lolobana jelema nu aya di muka bumi ieu khususna Mekah yakni kufar-kufar Mekah. Anjeun nutur-nutur omongan kufar Mekah ti mimiti pertanyaan kahiji, pertanyaan kadua, pertanyaan katilu datang ka kiwari. Ngariweukeun pikiran anjeun, anjeun nuturkeun kana pertanyaan-pertanyaan kufar Mekah. Heh, Muhammad yudillu an sabilillah. Eta mah kufar mah nyasarkeun ka anjeun, nyalirukeun ka anjeun tina jalan ka Allah, yakni nyasarkeun ka agama Allah. Ulah dituturkeun. Mun anjeun nuturkeun ka lolobana manusa nu aya di Mekah, yakni kufar. Omongan-omongan anak ku anjeun dituturkeun bae, dihayukeun bae, yudillu. Nyasar maneh sebab disasarkeun ku kufar Mekah teu kudu. In teu aya deui yattabi'una ila dhon. Eueuh deui nyana mah ngan sakadar nutur-nutur sangkaan dirina doang, nafsuna doang, hatena doang, ngamujadalahan ka anjeun tentang urusan bangke nu cak nyana ma qatalallahu ahaqqu an taqulu mimma qataltu. Ngomongna ge hewan nu dipaehan ku Allah leuwih hak didahar tibatan nu dipaehan ku aranjeun kabeh. Bangke teh leuwih hak didahar sebab nang maehan Allah tibatan nu dipencit ku urang. Ulah dituturkeun Muhammad, moal aya anggeus-anggeus sasar kajeun ku kumaha. Tuh. Ieu keur carita jeung kafir, keur carita jeung papada jelema muslim, papada jelema mukmin, ngan nyana mah aya di golongan maksiat. Mayoritas manusia teh kapan maksiat mayoritas tuturkeun ku urang omongan-omongan jelema tukang maksiat moal ecreg kajeun ku kumaha. Tinggalkeun jelema nu tukang maksiat mah ngomongna ge ngaraheutan kana hate. Senam kana jajantung nage belu urang nage. Bahasa belu teh hebat teh belu tah. Geus kebal teu kaluar teh belu aing mah. Belu aing mah. Eta. Moal beres nutur-nutur kan geus. Ngomong nage kos kieu. Ulah sok nutur-nutur kiai anu ortodok. Moal maju sia kajen ku kumaha ge. Kuari di dunia geus ngeridit kabeh. Kiai geus loba nu ngahalal-halalkeun, aya Qur'anan aya dalil komo kiai di Golkar mah tama geus 150% ngaleuwihan 100 tama. Geus organisasi ge berbagai organisasi geus ngahalalkeun, aya ge tokoh-tokoh NU nu ngaharamkeun tama kasup kana ortodok nu baheula. Sia nuturkeun kiai kos kitu moal maju nagara, moal maju diri sia. Tuturkeun ye urang ye kemajuan nagara. Kemajuan bangsa, kemajuan urang perekonomian jeung perpolitikan. Urang nutur-nutur nu kos itu moal aya anggeus teh yudillu an sabilillah, nyasarkeun kana jalan agama Allah. Cilaka sia nutur-nutur kos itu. Ye emang kumaha kitu. Lah, sok nutur-nutur kiai nu kos itu cek nya moal maju. Segala partai diberihan bae ku nyana. Oh, partai mah deuk kumaha nagara. Organisasi diberian bae moal beres nuturkeun kiai kos kitu mah geus bae ieu urang ngeunaheun bareng urang ngabajukeun bangsa jeung nagara. Duit meunang urang, ibadah tenang urang, kadang-kadang pan urang ge atuh deuk dijadikeun di nagara naon geus ulah nutur-nutur kiai kos kitu yudillu an sabilillah. Cilaka emang kumaha kitu. Engkeu-engkeuyan bari teu nyaho maksudna. Kudu dikanyahokeun heula atuh maksudna kira-kira akur jeung agama milu teu akur ulah. Nah ulah kitu ayeuna partai lain ulah bener teu. Ketika partainya bener nu ngalaksanakeunna bener apa henteu? Ketika bener milu, ketika teu bener atuh ulah salametkeun diri urang je nu tanggung jawab di akhirat jalain pimpinan partai. Nu bakal nyalametkeun di akhirat teh lain pimpinan organisasi, nu bakal nyalametkeun di akhirat jalain bupati lain camat. Allah Belah dia makhluk Kangjeng Nabi akur henteu jeung kahayang Kangjeng Nabi. Akur jeung kahayang Kangjeng Nabi tuturkeun. Tak akur. Hehe, tak tak ulah. Jangan di ortodok-ortodok sadaekna sia ngortodok aing. Moal kebel siap modar kajian gua. Kapanggih jeung Allah sia. Ulah sacablakna sungut sia ngahayu-hayu karena dolalah cilaka sia. Tah lamun geus kos kitu serem. Serem. Ieu mah malah nanyakeun. Kok can aya ngajak-ngajak ih? Aing geus aratel ieu, hayang gerak-gerak ieu. Asana motor aing teh teu kabensinan kuno kos kitu teresep aing mah. Jadi henteu eungkeuy-eungkeuyan teh tah aing mah lamun geus waduh hidup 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 tah aing mah asana gairah hirup mantap. Itu nu penting mah asal aya uang eta bae lah, bensin, uang makan jeung aya uang cecep saeutik lah atuh. Geus teu mikiran akhirat kuari mah. Gusti Allah tuturkeun. Tuturkeun omongan-omongan mayoritas. Lamun anjeun nuturkeun aksara man fil ard, mayoritas manusia nu aya di muka bumi ieu yudillu bakal nyasarkeun ka anjeun, kabawa urang kaciwit kabawa daging ka ditu. Urang nah henteu dididik ku ilmu tasawuf, henteu dididik ku ilmu thariqah, ngeungkeuy jeung nu kararitu hayang nyaho eueuh tungtung. Kuari pilkades kamari pilkada kamari pilgub sakedeung deui bakal pemilihan partai sakedeung deui pilpres balik deui pilgub deui pilkada deui pilkades deui partai deui pilpres deui balik deui hayu bae modar masih kaya aya di dinya rugi urang. Ji deuk kumaha ai geus atuh kudu kumaha ieu nagara teu kudu kumaha ieu urang pajukeun Deuleun nu jujur jeung nu adilna di partai mana pimpinan nu jujur jeung nu adil hayu tuturkeun nu bangon deuk ngabangun negara jeung bangsa tuturkeun ku urang satungtung aya mangga eueuh keheulanan atuh kamari nu mantak nuturkeun Gus Dur kiai salat nya mah ahli Allah ngomong ka kaler ka kidul celenah-celenah celene eta mah urusan pribadina tapi nyana boga tekad ngebangun bangsa jeung negara buktina apaan pecat pecat ya pecat geus bila perlu pecat kabeh cek tinggal aing bae sorangan. Amerika kaget kok ya dipecatan aya naon ternyata nyahoeun nyana teh karena sandi-sandi politik nu keur hancur-hancuran. Ah, Departemen Penerangan ini adalah markas tikus dan lain-lain sebagainya. Oh berarti bener ya Gus Dur, buta mata ieu mata hate bentak nu kuari mah buta mata ieu buta mata hate mana kuari nu endek ngabangun bangsa jeung negara aya tuturkeun ja kudu aya pamimpin mah mau tidak mau tetep kudu aya mun eueuh urang doraka jieun ku urang baca heula ku urang kumaha ieu kumaha ieu kumaha ieu kumaha ieu kumaha ieu tah ke ku kula bakal diterangkeun hiji-hijina tenang asa ulah kaburu pae we nu kolot ye setahun deui bakal kayak Abu Rijal kumaha sosokna kemudian atuh Palo bagaimana tete kemudian atuh ayeuna mah Prabowo bagaimana karakter bangsa dan lain sebagainya dicaritakeun insyaallah. Kemudian desas-desus Megawati dek naik deui engke dicaritakeun ku kula bahkan SBY nangis ngumpulkeun beberapa tokoh karena nya nangis dua periode teu bisa bakal naikkeun pamajikan dicaritakeun ku kula bakalna tenang tenang pokokna ngaji bakal carita nagara engke bakal urang. Ye terakhir Bung Jenggot. Pan urang ge kudu atuh jeung nagara ji atuh kumaha atuh pamimpin mangke diserang teu puguh teu karu. Ieu ngan nu mana ieu nu mana tah mantak tenang ke dibacakeun ku kula dibacakeun. Sebab kula geus musyawarah jeung para syaitonir rajim. Aduh Gusti Allah, negara urang tetep bae kudu di rumah. Mantak ulah kaget. Ulah kaget. per provinsi dicokot satu tokoh ulama, tokoh masyarakat se-Indonesia yang memikirkan bangsa jeung negara. Kahareupna bakal kumaha, sebab perekonomian Indonesia 70% sudah oleh asing. Untuk memulihkan kembali yuk, di luar tokoh-tokoh partai, di luar kandidat-kandidat tugas nongol, urang musyawarahkeun barangkali aya jelema nu terpendam anu kira-kira bisa diusung ku urang. Urusan partai kecil eta mah, urusan anak sakadar urusan persyaratan birokrasi engke ge bisa diterapkeun lamun memang aya. Nah, ieu teh keur berpikir sampai kadinya. Ih, lain leutik-leutik pemikiran ieu teh. Yuk urang berpikir, ih, Indonesia dek dikumahakeun. Tah, lamun urang diajak berpikir kadinya pan puyeng. Puyeng diajak berpikir kadinya di rumah ieu teh. Politikna kurang geus acak-acakan, perekonomian geus acak-acakan, budaya geus acak-acakan. Ieu teh dibutuhkeun sosok pemimpin nomor 1 nu bakal bisa minimal ieu teh 50% baheula. Berarti atuh ndek ngarobah naon ieu? Ndek ngarobah karakter, sistem. Oh, lain lalagaan. Kamari ge urang ngarobah sistem melalui reformasi kos kieu. Ieu dek dirobah sistem, lain letik-letik ngarobah. Eta teh keur dipikiran kuari. Sebab ieu urang lamun terus kos kieu, sosok nu aya teh ieu kos kieu kabeh geus dibaca. Nu mantak kuari dibutuhkeun ge berarti sosok nu aya teh ieu teh ham-ham. Iya, ham-ham ieu teh bakal bisa apa henteu mawa negara. Ih, lain lalagaan. Lain lalagaan, maka Ki Hasyim Muzadi bakal dimunculkeun deui, Din Samsudin, Tifan bakal dimunculkeun deui. Kumaha ieu jang negara? Engke bakal Kisah Hal Mahmud bakal dimunculkeun deui, orang Muhammadiyah Amin Rais bakal ngomentar deui. Ieu teh aku naon ieu sosok nu aya nu nongol kuari diperkirakan kurang pati mampu bisa mawa negara. Ulah lalaga. Ieu teh keur neangan jelema nu otakna sarua jeung otak herang kos bool monyet. Nu bakal ditendeng di tengah-tengah lapangan, anu bakal kadeuleu ku manusa balerea. Oh, aya otak di tengah nagara horenganna. Tak ieu nu keur dipikiran teh. Ieu ngaji tafsir ka mana ieu? Teh ya. Mun urang nuturkeun nu garetu yudillu an sabilillah, cilaka. Entak kudu dikuatkeun batin urang. Hirup bae aing tetep takwa ka Gusti Allah. Dah. Moal kabita aing mah kudu kos kararitu. Moal kababawa aing mah kudu kos kararitu. Diasingkeun bae asal dipake ka ridho ku Gusti Allah. Titik. Tah, neangan karakter nu model kos kitu. Ulah haju ieu mah cenah urang mah asal kukumpulan bae, hitung-hitung eta bae aya nu hajat teh gumbrang gembrung gumbrang gembrung gumbrang gembrung ke eureun. Ke urang kukumpulan deui plak tudung plak tudung plak tudung plak tudung nah naonna kuari teh aya nu kos kararitu tah, kos kararitu kiai bahasana geus urang mah seperti mah kukumpulan bae di dieu plak tudung plak tudung plak tudung ke bubar ke urang kumpul plak tudung je ieu kiai ondo amat pikiranana. Cilaka Muhammad nutur-nutur wawasan, pikiran, pendapat ku Mekah. Ulah wa intaya hum illa yakhrusun. Nuturkeun anjeun ka maranehana teu aya deui kecuali nuturkeun sangkanya nama teu make aturan-aturan. Jeung deui sama sekali. Wah naon kecuali bohong. Inna rabbaka saatnya nyana pangeran anjeun Muhammad wa a'lamu maha uninga nyahoeun mayyadillu an sabili jelema ka jelema nu nyasarkeun apaleun uningaeun a'lam bil muhtadin ka jelema anu dibere pituduh atuh kudu yang Allah sasar jasarkeun apal Allah Anu menang pituduh nuduhkeun apal Gusti Allah. Ke fayujazi kullan minhum bakal dibales ieu jelema nu nyasarkeun jeung nu nuduhkeun tetep bakal menang balesan ti Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala. Sesuaikan jeung aturan Muhammad fakulu mimma dzukira rasulullah. Saya silakan dalahar hewan anu ketika disembelihna dipencitna disebut ngaran Allah terhadap penyembelihan tersebut, yakni eta teh sebagai label mukmin maca bismillahirrahmanirrahim. Kerta dibaca lagi sebenarnya mah masa nu penting nu bencitna jelema nu iman ka Allah, iman ka Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Adapun mungkin zikir Rasulullah eta mah hanya sekedar alamat sebagai label keimanan. Bismillahirrahmanirrahim sunnah. Mantak sing hade urang lamun ka Bali mayoritas Hindu di ditu pepencitanana teu sah. Sing hade di negara urang mah Bali atawa ka ditu ka NTT sing hade atawa ka ditu ka Manokwari NTT atawa kitu besi pepencitana model urang ka luar negeri, ka Amerika, ka Inggris, ka Jerman sing hade pepencitana termasuk ke Singapura sing hade lantaran didinya mayoritas adalah non muslim. Pepencitanana haram teu meunang didahar kurang kurang halal ngadahar ketika hewan nu dipencita ku jelema mukmin jelema muslim. Ieu ayatna fakulu mimma dzukirusmullahi alaih in kuntum biayatihi mu'minin. Lamun aya ranjeun kabeh ngimankeun ka ayat-ayat Allah teu meunang sambarangan urang sing hade nyabakan negara-negara nu mayoritas kafir barang daharna kadaharan-kadaharan nu pertalian jeung pemotongan. Sadajan di urang ge pemotongan model di urang, pemotongan sekaligus make mesin teu sah. Mimiti pemotongan di urang teh dilesukeun heula hewan, sanggeus teh dilesukeun digejreg, breg, gejreg asup breg, sakali asup 10 jebret teu sah pemotongan. Sing hade pemotongan-pemotongan mah teh di urang geus dikuasai ku kafir. Daging-daging anu dikirim di luar negeri ka urang, import. Nah, ieu ge sing hade nu mencitna di ditu saha. Sing hade urang meuli-meuli daging mun endek apik sing hade. Urang meuli di pasar ge tah hayam-hayam hayam potong sing hade nu motongna saha mun endek apik. Sebab aya kieu dongengna, dongeng teh pan lain dongeng sambarangan ieu mah hampir kanyahoan ku kabehan. Tukang ayam potong meuli 100 misalna. Ah, nu paeh 10 dipotong bae pun kunyana paeh. Pan eta teh geus lain rahasia kos kitu. Jambung rugi pan. Meuli 100 paeh 10 atuh mana untungna. Mantak dihejikeun bae ulah bohong lah. Meuncit teh ge peuting ieu. Cara nu ngajual beusi ti peuting. Dijual mah nya jual beli transaksi ti peuting. Mantak Gusti Allah ngaulahkeun ge jual beli ti peuting penuh kecurigaan-kecurigaan. Ieu mah pan tukang besi tadah ti isa datang ka subuh. Beurang mah malah masa daek na peuting cek nya ieu nu loba mah. Sakali datang satruk, dua truk, ti peuting transaksi lagi. Malah malah udah kurang sedikit mah udah nggak apa-apa halal aja. Waduh, pokoknya juga anu barang haram. Udah kurang sedikit mah udah halal aja, kita saling halalin ya. Iya udah tolong udah coba eta. Pokoknya nggak jual nang maling. Nah eta geus kumaha eta transaksi model kos kitu. Gusti Allah. Nah ieu ge pepencitan model kos kitu. Sing hade urang deuk apik. Mentak datang ka kuari teu pati beuki teh kula mah ka hayam-hayam negeri. Sebab almarhum abah asal hayam negeri embung. Asal hayam negeri embung. Henteu almarhum abah mantak kula ge nurutan. Nurutan gua lagi kecuali nu gede daek teh mah. Ulah ditanya bah eta kunaon emang hayam negeri kumaha? Henteu ku kumaha sih cek dengan eta we. Lamun urang nu meuncit daek tapi lamun nu di pasar embung. Tah diturutan. Ulah embung bae, embungna mah tuh teh eta dongengna kos kitu tah. Meuli 110 dipencit bae malah mah malah aya anu ti peternakan nu dipiceun dipulung ku nyana dipencitan dibawa ka pasar. Atuh pa di urang ngadahar bangke. Mentak salat lagi Allahu Akbar ceceklekeun kos aya lagi. Eta gara-gara nama tah dahar kos kitu tah. Siga hade tah ieu tah kadaharan. Masya Allah. Eta lain rahasia. Lain rahasia tah kos kitu teh. Entak sing hade urang mulai ndek ka Allah diapikan ku urang. Daripada urang ngadahar menang mencit hasil ti batur ti pasar maningan meuli gabus siem nu gede. Atuh cenah kieu teh leuwih mahal. Atuh atau meuli bandeng sepuguh tah mah ngeunah daripada nu can jelas. Ieu keur carita apik hayang memperbaiki ibadah urang supaya mantep ka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Ulah nuturkeun mayoritas, cek tadi ge nuturkeun mayoritas mah wa in tuti aktsara man fil ard yudillu. Mun anjeun Muhammad nuturkeun suara mayoritas, mun anjeun nuturkeun suara-suara kafir Mekah secara mayoritas lobana manusia eta keur khusus baheula. Kuari suara-suara kafir mayoritas di urang teh kapan suara kafir. Kuari teh ieu teh anu keur menggebu suara perekonomian Yahudi kafir di Indonesia. Urang teh geus teu bisa make takrib. Kuari teu bisa make takrib ye kuari ye urang make takrib teu bisa, make Fathul Muin geus teu bisa. Hanya perorangan doang urang antara urang jeung urang secara nasional geus teu bisa sebab nagara urang na nagara nu dikuasai ku kafir. Naudzubillah min. Ya, tinggal urang memperbaiki diri. Fakulu mimma dzukira ismullahi alaih in kuntum bi ayatihi mu'minin. Wa ma lakum wallahu a'lam bissawab. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qala al-imam yadulan ngujazaba kaum kang bangsa imam. Anna rasa syadu wa'idu ing satuhune sirah Sayyidina Husain iku wa'id. Den balikeun ya rasa ilal jasati maring awake. Bi Karbala ing dalem tanah Karbala ba'da arba'ina yauman ing dalem sausene 40 dina. Qala al-Qurtubi ngucap sapa Imam Qurtubi rahimahullahu taala. Muga ngarahmatan hu ing Imam Qurtubi sapa Allah taala wa ma dzukira min annahu dufina. Tawi barang kang den tutur ya masaking satuhune ya rasu iku den pendem ya rasu bi Asqalan ing dalem tanah Asqalan fil masyhadil ma'ruf ing dalem pekuburan kang den kinaweruhi naha biha ing dalem kitu masyhad aw bil Qahirah atawa ing dalem tanah Qahirah. Bahwa syai'un batilun la yasihu maka iku maka tema iku perkara kang batil kang ora saya syai'in tawis tetugi ya ma dzukira fil wasyadil ma'ruf ing dalem pakuburan kang ma'ruf biha ing dalem Asqala. Ngalanjutkeun tentang sirah Sayyidina Husain rahimahullah. Cik kaum anu bangsa Imamiyah, Imamiyah teh kaum Syiah. Nya nama ngabogaan imam sebab Imam Ali, Imam Zainul Abidin, Imam Husain. Nya nama datang ke kuari imam, Imam Ayatullah Humaini, imam. Hendak Imamiyah bangsa imam. Mun geus carita imam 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 berarti Syiah. Imam Ali, oh Imam Husain, Imam Zainul Abidin, imam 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 imam. Nurutkeun cek kaum Syiah sanya nyana sirah Sayyidina Husain dibalikeun deui ka awakna di Karbala. Sabada 40 poe 40 peuting diiderkeun ka Syria, diiderkeun ka Mesir Qahirah, dibawa deui bahkan di ka Madinahkeun heula. Syria, Madinah, Mekah, Mesir dibalikeun deui ka Karbala, dihijikeun jeung awakna, dibungkus, dikubur nu aya di Karbala kuari. Menurut cek kaum Syiah, cek Imamiyah, ieu aya utuh di Karbala. Masya Allah, dua pendapat. Cek pendapat nu kamari sirah Sayyidina Husain di Madinah ngahiji jeung ibuna. Pendapat kedua kuari sirah Sayyidina Husain dikembalikan deui ka Karbala, dihijikeun. Ah, mun urang geus ka Karbala kabayang. Oh, akringna makom Sayyidina Husain, masjidna. Wah, Masya Allah. Wah. Geus hese tandingna beta mah makam sigana meureun. Pang mewahna sadunya ta mah makam. Moal aya tandingna hurung herangna di luhur makam. Pohara jasa masjid dage pohara jasa Karbala. Nu dikunjungi setiap 10 Asyura, berbagai negara datang, jutaan manusia datang ka dinya. Nih Karbala, aduh istimewa luar biasa. Nah, ieu cek Imamiyah mah dihijikeun di dinya kembali deui. Tuh, pendapat kedua. Cek Imam Qurtubi rahimahullah wa ma dzukira. Keterangan nu disebut min annahu dufina bi Asqalan, bahwasanya nyana sirah Sayyidina Husain teh dikubur di tanah Asqalan fil masyhadil ma'ruf, di pakuburan anu geus tenar di negeri Asqalan. Di Asqalan aya pakuburan masyhad ngaranna. Ta eta teh Sayyidina Husain teh di dinya dikubur sirahna, aw bil Qahirah atawa di Mesir. Nah, ieu fahuwa syai'un batilun la yasihu. Eta teh keterangan anu kurang jelas lamun bahwa sirahna Sayyidina Husain di negeri Asqalan di Masyhad atau di Mesir. Sedangkan kuari di Asqalan aya makom sirahna, di Mesir aya, urang mun ka Mesir aya. Ieu adalah Ra's Husain. Di Madinah aya ngan geus dibombardir ku Yahudi ku naon ku ku Wahabi. Geus dieuweuhkeun di Madinah, padahal di Madinah kan di dinya. Geus tilu pendapat berarti ieu tentang sirah Sayyidina Husain. Kitu radhiyallahu anhu. Qultu wallahu a'lam.